wa iyakun fi'lan wa lam yakun du'a wa lam yakun tasrifu mumtani'a fal hasan wal faslu biqad aw nafin aw tanfisin aw law qalilun zikrul wa iyakun filan wa lam yakun du'a wa lam yakun tasrifu mumtani'a fal asan wal faslu biqad aw nafi aw tanfisin aw law qalilun zikrul. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iyakun lan lamun ono ieu khobar iku fi'lan kalimah fi'il walam yakun lan ora nana ono itu fi'il iku du'aan fi'il du'a walam yakun lan hale ora nana ono apa tasrifuhu tasrife fi'il ilmu mutasarrif iku mumtani'an kang kacegah fal ahsanu maka utawi kang leuwih bagus iku al faslu misah biqad kalawan lafaz qad aw nafin atawa nafi aw tanfisin atawa harap tanfis aw law atawa lafaz law iku qalilun kang satitik zikru law utawi nuture lafaz law iku qalilun kang satitik beres roes tutu rampung sepak terjang. Dina ieu bait masih membahas tentang isim an hasil tahqiq dina lapad anna. Karena anna itu amal tansibul isma wa tarfa'u khobar. Apakah lapad an hasil tahqiq dina lapad anna itu ge amal tansibul isma wa tarfa'ul khobar? Oh iya, amal seperti anna. Tapi diikhtilafkan dina amalna antara lapad an hasil tahqiq dina lapad anna antara khobarna jeung lapad anna itu kudu dipisah. Cek di dia wa iyakun jeung lamun bukti kaayaanana khobar tegesna khobar lapad an hasil tahqiq dari lapad anna fi'lan eta tina kalimah fi'il. Jadi lamun aya khobar an hasilna tina an mukhaffaf minas sakilah hasil tahqiq tina lapad anna, ternyata khobarnya itu adalah kalimah fi'il dan fi'ilnya pun walam yakun du'aan, lain fi'il du'a walam yakun tasrifuhu jeung lain fi'il
goer mutasorif mumtanian maka kacegah. Tuh. Jadi setiap tiap khobar an anu menang nahpib tina lapad anna maka nalika eta khobarna fiil mutasorif lain gar mutasorif berarti mutasorif bari lain fiil doa. Maka kumaha lamun kitu maka kacegah. Kumaha solusina? Bes selanjutna fal ahsanu al paslu. Maka dengan keadaan seperti itu maka eta kudu dipisah bagusna. Naon nu kudu dipisah teh yaitu antara an dan khobar an. Dipisah ku naon? Ku 4 perkara. Bikod pertama dipisah ku kod. Paham mantukna? Jadi setiap tiap khobaran anu menang nahtik nahkif tina lapan anna ditahkif bacaan dienteng jadi an. No. Maka nalika dina eta khobar teh ternyata fiil mutasharif bari lain fiil doa, maka nu leuwih alus eta kudu dipisah antara eta an jeung khobarna. Paham? Kubara dipisahna ku 4 perkara. Bikod pertama dipisahna ku harap kod, ku kod. Kod itu kalau di dalam ilmu balaghah menunjukkan terhadap taukid, qasam. Kumaha cek joar maknuna? Biqasamin qad inna lamul ibtida wa nunayi taukidi wa asmin akidah. Tuh. Jadi setiap khobaran has mukhaffaf minas saqilah kemudian eta khobar teh aya dina posisi fiil mutasharif bari lain fiil doa, maka fal ahsanu al paslu maka nu leuwih bagus kudu dipisah antara khobar an jeung lafaz an dipisah ku naon? Pertama biqad dipisah eta ku qad. Contoh pangandika Allah wa na'lamu an qad sadaqatana wa na'lamu an qad sadaqatana. Aya contona? Nah eta wa na'lamu an qad sadaqatana wa na'lamu an itu hasil tahqiq tina lapad anna dibaca jadi enteng jadi an menang nahqib tina anak isimna disimpen dirinya teh takdir nama aya domir hu domir saan annahu takdir nama nah kan logatna wa na'lamu lan ngawaruhi ingsun an ing satuhune kalakuan eta kalakuan teh berarti di situ aya domir saan anu disimpen bari eta an teh hasil tahqiq tina lapan anna. Maka apabila aya an hasil tahqiq tina lapan anna tuh bari si obarna teh fiil mutasharif bari lain fiil doa mana khobarna sodaqatana iku sodaqatana. Nah, antara lapad an dan lapad sodaqatana itu dipisah ku lapad qad. Tuh, antara an jeung khobarna dipisah ku qad. Seperti gitu. Bagus tah? Hiji tah bagusna. Jadi setiap khobar an anu menang nahqib tina anna nalika dina fiil mutasharif bari lain fiil doa maka leuwih bagus eta kudu dipisah antara khobar an jeung lapad an. Dipisahna ku naon? Bikon nyaeta kahiji ku lapad qad. Jadi wa na'lamu an qad sadaqtana henteu an sadaqtana tapi an qad sadaqtana. Paham? Nah, kemudian nu kadua au nafiin atawa dipisahna teh ku napi. Napi antara lapad an hasil tahqiq tina ana jeung khobarna eta dipisah ku napi. Seperti mana? Seperti lapad dina pangandika Allah
afala yarawna alla yarji'u ilaihim qawla alla yarji'u. Mana jadi contoh alla yarji'u an. Nah, dina lapan an itu takdirna annahu aya domir sa'a domir hu logatna kalakuan matakan an ing satu hune kalakuan tuh antara lapan an jeung khobarna nyaeta lapan yarji'u yaitu fiil mutasharrif bisa ditasrif bari lain fiil du'a maka eta kudu dipisah ku an dipisah ku napi la paham tuh paham sampai dia arti santrian nah insya Allah dua tah katilu khobar an anu menangnah piptina anak mukhaffaf minas saqilah nalika dina fi'il mutasharrif bari lain fi'il doa maka anu leuwih alus eta kudu ku dipisah antara eta khobar jeung lapad an eta an jeung khobarna dipisah ku naon nu katilu au tanfisin dipisahna eta ku harap tanfis seperti mana pangandika Allah alima an sayakunu minkum marda an sayakunu alima an sayakunu taetaan menang nahpib tina lapan an jeung khobarna dipisah kunaon sin khobarna itu adalah lapan yakunu itu termasuk ke dalam fi'il mutasharrif bisa ditasrif bari lain fi'il doa yakunu maka antara lapan an dan khobarna itu harus dipasol oleh harap tanfis dipisah kusin. Oh, paham teh barudak. Dipisah ku kusin. Jadi logatna kieu alima waswuruh. Yo wong an ing satu hune kalakuan itu lain domir sani dinya. Iku sayakunu besok bakal ono tuh. Sin asup kana fi'il mudhari biasanya itu nunjukkeun kana makna taqarrub, zaman dekat. Gitu. Tilo tah kaupan setiap tiap khobar an mukhaffaf minas saqilah ketika khobarna eta fi'il mutasharrif kemudian lain fi'il doa maka nuluwi alus eta kudu dipisah antara lapan an jeung khobarna sabab an oge amal seperti lapan anna ngan an mah ditahfif dientengkeun bacana anna jadi an amal tansibul isma wa tarfa'ul nganasabkeun kana isimna ngaropakeun kana khobarna. Nah antara lapan an dan khobar an itu harus dipisah Allah dipisah ku lapad lau ngan zikru lau qalilun apabila dipisahna ku lau mah hukumna qalil seperti mana contoh mimba di ahliha an lau nasya'u asobnahum bizunubihim an lau itu harap syarat lau mimba di ahliha an taeta an asalna lapan anna menang nafib dina an menang nafib dina anna mabogaan obar teh ama tan sebelisna watar pangon khobar. Nah, matakan khobarna kudu dipisah pal ahsanu al faslu. Maka kudu dipisah antara lapan an jeung khobarna kunaon lau ku lapad
lau matakan an lau nasau itu khobar tina an amal tansibul isma wa tarfa'ul khobar ngan antara an hasil mukhaffaf minas saqilah jeung khobarna kudu dipisah ku lafaz lau tapi hukumna qoli mana khobarna nasau itu adalah fi'il mutasharif bari lain fi'il doa maka kudu dipisah gitu. Paham lebih ka dia? Nah, seperti dina sairan alimu ayu amiluna fajadu qabla ayusalu bi azamin su'alin fa'ulun fa'ilun fa'ulun fa'ilun fa'ulun fa'ilun mafa'il alimu ayu amiluna fajadu qabla ayusalu bi azamin su'alin. Mana yang menjadi contoh alimu ayu amilu an itu amal tansib isma wa tarfa'ul khobar lain fi'il doa ayu amilu lain fi'il ghair mutasharif tapi eta mah teu dipisah sabab eta mah lain fi'il ghair mutasharif. Nah sampai dia apa dapat dipahami. Jadi setiap khobar an anu menang nafib tina lafaz anna maka ketika eta khobar an fi'ilna eta fi'il mutasharif kemudian walam yakun doa lain fi'il doa maka pal ahsanu al paslu maka yang lebih baik itu adalah antara lafaz an mukhaffaf minas saqilah itu kudu dipisah dipasol jeung khobarna dipisahna teh ku baraha perkara ku opat perkara kaiji ku lafaz qad kadua ku nafi katilu tanfis kaopat ku lau. Paham? Nah dipisah ku sin sarua eta ge seperti wa lampa alimul mar'i yunfihu an saufa ya'ti kullu maqdiro. Tadi pisah kusin. Mana contohnya? An saufa ya'ti. Dipisahna ku lafaz saufa atau dipisahna kusin. Sebutna sin tanfis. Alima an sayakunu minkum mardo. Tata lafaz yakunu fi'il mutasharif bari lain fi'il doa maka eta khobar an jeung lafaz an kudu dipisah. Timbul mafhum kumaha lamun misalkan fi'ilna eta lain fi'il mutasharif fi'il mutasharif seperti fi'il jamid apakah khobar an kudu dipisah jeung lafaz an? Oh, mafhumna. Maka eta mah teu kudu dipisah. Seperti mana pangandika Allah wa an laisa lil insani illa ma sa'a. An itu an mukhaffaf minas saqilah. Menangan nafib tina lafaz an berat anna. Entengkeun ditahfif jadi an. Nah, khobar an teu kudu dipisah ku kalimat sejen. Kunaon sababna? Sabab khobarna eta ieu mah lain fi'il mutasharif.
lain fiil doa, tapi fiilna fiil jamid lapad laisa. Oh, laisa itu fiil jamid bisa ditasrif. Laisa laisun les mau bisa ditasrif gitu. Nah kan lamun fiilna fiil jamid mah antara an jeung khobarna teu kudu dipisah. Dapat dipahami? Atau kumaha lamun fiil mutasharif ngan maedakeun kana doa, maka eta ge sami an jeung khobarna teu kudu dipisah. Seperti mana? An ghadiballahu 'alaiha. An ghadiballahu 'alaiha. An fiil ghadiba eta disebutna fiil mutasharif. Tapi maedakeun kana doa. Matakan an jeung khobarna teu kudu dipisah. Paham? Oh, matakan an ing satuhune kalakuan iku godiba muga-muga ngabendu sapa Allah alaiha ing atase mar'ah. Tuh. An ing satuhune kalakuan. Berarti dina lapad an lamun aya logat kalakuan, satuhune kalak berarti di situ sep domir saan. Takdir nama annahu. Teh domir saan. Ari balikna ka mana? Secara hakikat domir saan itu balikna ka Allah Subhanahu wa ta'ala, domir hu. Makanya ketika ada orang yang zikir hu ulah disalahkan. Terkadang banyak ulama yang mengatakan itu apa sesat, apalagi Wahabi. Wahabi mengatakan kalau ada orang zikir hu pada zaman Sayyidina Ali itu sudah dijitak kepalanya katanya. Padahal ngajinan can beres eta teh. Adi Hidayat ngomongkeun zikir hu tidak ada dalam hadis. Salah, memang tidak ada hadisnya katanya. Padahal domir hu itu domir saan yang udah ala Allah secara hakikat. Matakan ngajinya teh beres eta teh. Apakah kita mau menyalahkan thariqah qadariyah nasaban biasa mangniah yang zikir Allah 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 hu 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 hu. Nah, eta zikir gitu tuh, zikir hu balikna ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Nuh, teu menang disalahkeun. Ulah wakan nyalakeun lamun can ngaji alfiah. Tuh, sok nanya Wahabi domir hu. Ayeuna hadisna sesat. Nah, gitu pan. Padahal eta teh domir saan yang udah ala Allah secara hakikat wirid gitu. Lain disalahkeun begitu saja. Eta anta hasil takut cenah padana tapi takdirna anahu. Aya domir saan hu, domir hu buat balik Allah. Karena segala sesuatu yang dikatakan hu itu dia. Itu dikatakan pronoun. Huwa. Dia. Dia secara hakikat kita menunjuk dia itu adalah kepada Allah. La ilaha illa huwal hayyul qayyum. Qul huwallahu ahad. Dia. Di saat dia sudah tidak ada, yang ada adalah dia sejati, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya. Anak. Kan zikir orang yang benar-benar sudah arif itu zikirnya itu anak, saya. Karena tidak ada saya kalau tidak ada saya. Paham nggak? Kemana kembalinya kata saya ketika kita semua sudah meninggal? Kembalinya kepada Allah. Anak, misalkan saya Bakar, saya Jair, saya Khalid, saya. Ketika kata saya, ketika sayanya sudah tidak ada, siapa saya yang sejati? Yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Anu wajib kesifat wujud. La ilaha illallah. Tidak ada Tuhan terkecuali. Artinya la ilaha illa ana. La wujuda illa, tidak ada yang ada terkecuali
aku kata Allah. Artinya la ana illa ana, tidak ada aku terkecuali aku. Orang yang mengatakan ini hasil saya, ini hasil saya, ini kreatif saya, ini saya, setan Firaun. Karena setanlah yang mengatakan ana khairu mintin, saya lebih bagus daripada tanah, saya lebih baik daripada, saya lebih baik. Firaun, ana rabbukumul a'la, saya itu adalah Tuhan kalian semua. Tuh Firaun. Nah, lama-lama orang ulang merasa ketika sesuatu perkara menang hasil orang, ulang menang yakinkan menang orang, tapi itu adalah hasil Allah Subhanahu, sebab kita digerakkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala anu ngagaduan sifat ya udah kudrot, sifat ma'ani. Orang harus direncanakan, kemudian kudrot terjadi ternyata seperti ini, maka ulah lagi. Orang bisa kia, tidak boleh sombong dan lain sebagainya, tidak boleh. Bisa ngaji, temenang sombong. Jangan ulah merasa tawadu. Karena orang yang merasa tawadu itu adalah orang yang sebagaimana kata Syekh Ibnu Athaillah, man asbata li nafsihi tawadduan fa huwa mutakabbirun haqqan. Siapa orang yang menyangka, yang mendeklar bahwa diri pribadinya itu adalah tawadu, merasa tawadu, bahwa mutakabbirun haqqan, maka orang tersebut adalah orang yang benar-benar sombong. Paham? Tuh, gitu kan. Itu pendapat saya Ibnu Athaillah. Karena kurang diaji tauhidna. Supaya naon? Supaya memperbaiki karakter seorang manusia supaya berbeda dengan karakter-karakter kafirin musyrikun. Akhir zaman akan banyak sesuatu perkara yang di luar aturan agama Islam. Akhir zaman itu bakal banyak barudak kiai, bukan kiai tapi jadi kiai. Akhir zaman, di saat kiai sudah wafat, kemarin Habib Sagap itu wafat, Allah yarham, mudah-mudahan beliau diampun dosa-dosa saya Allah, yakin surga Habib itu. Tuh, para habaib, para ulama ketika wafat, maka ketika masyarakat ingin mengangkat pemimpin, maka pasti mengangkat pemimpin yang tidak mumpuni dalam berbagai disiplin ilmu agama. Akhirnya dipimpin, ngaku jadi pemimpin. Akhirnya, waduh lu pengadil lu sesat, menyesatkan. Salah satu masyarakat, sebab itu salah satunya cirina itu masyarakat jauh jeung para ulama. Maka bakal diangkat pemimpin anu zalim. Akhir zaman itu akan banyak ulama barudak. Akan banyak orang-orang yang bisa mengaji akhir zaman, tapi tidak amal terhadap ilmunya. Makanya dikatakan di dalam kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Al-Ghazali dikatakan oleh Ka'ab, yakunu fi akhiriz zaman al-ulama. Dikatakan di akhir zaman itu akan ada orang yang disebut dengan ulama. Yujahidunan nas, mereka ketika ngomong, ketika berdakwah mengajak masyarakat untuk bersikap juhud terhadap dunia. Tapi wala yajhadun, mereka tidak juhud. Kita juhud terhadap urusan dunia, sikap sederhana terhadap urusan dunia. Tapi manehna ngomongna mobil Alphard 10, imah bertingkat 5 tingkat. Namun aya zaman nyeun imah leuwih ti 10 hasta. Maka eta malaikat ngomong eta jalma. Dengan siapa orang yang membikin rumah lebih daripada 10 hasta, asarati azruin, lebih tina 10 hasta, maka penduduk langit mengatakan kepada orang tersebut, ya adu Allah, hei musuh Allah, gitu. Ilama aina turid, mereka mana? Eta malaikat ngomong gitu kan, kajaman nyeun gimana luhur teuing. Lebih di 10 hasta paling 2 tingkat. Tuh.
Lamun ayeuna loba imah tingkat, berarti itu ciri akhir zaman. Ya adu Allah, hei musuh Allah, ila ayeuna anta, ila ayeuna turid, reka mana ente? Nyin imah lulur teuing. Sebab Firaun nyin hotel luhur pisan. Tujuanna naon? Rek ngajul Allah. Oh. Firaun nyin hotel luhur. Dina tafsir nih, tafsir Munir. Naon tujuanna? Arek ngajul Allah. Oh, eta Firaun. Gilanya. Inilah Firaun. Firaun anu begitu. Firaun itu dak melebihi iblis. Melebihi syaitan. Ari iblis syaitan itu mengakui bahwa Allah itu sebagai itu Tuhan pencipta alam semesta. Betul gak? Iblis kan cuma iblis itu punya rasa sombong, akhirnya padahal sombong itu adalah kan Allah, hanya Allah yang berhak sombong. Kemudian iblis sombong, akhirnya dicaplah sebagai orang yang takabur. Tapi Firaun selain dia sombong, tapi dia mengklaim dirinya sebagai Tuhan. Firaun itu alam lakob, tapi anu zam. Pir itu kan mabur, sementara aun pertulungan. Jadi Firaun itu mabur tina pertulungan. Ngaranna mah uled generayan. Makan Firaun ketika makan isuk sapi hiji, sore sapi hiji. Firaun tadana. BAB na sabulan sekali. Firaun panjang nakat jika kieu kasisi 30 cek sakalamat 30 hasta 30 meter aya kalurna 1 meter cek sakaol ya eta loba kaol dina tafsir eta Firaun BAB na eta sabulan sakali makanlah isuk sapi hiji tuh Firaun can pernah gering Firaun mah can pernah salesma Firaun eta. Tapi Firaun yang begitu kejam sehingga pada zaman itu sebuah Bani Israel ketika melahirkan seorang anak laki-laki itu harus dibunuh. Karena ada dukun yang mengatakan yang akan menghancurkan kerajaan Firaun itu adalah seorang anak laki-laki bayi. Kemudian Nabi Isa lahir, Nabi Musa. Oh, Nabi Musa lahir. Sebab besi dibunuh ku antek-antek Firaun dipalidkeun di petian. Kanawangankeun kanyahoan ku dayang-dayang Firaun dibawa ka istri Firaun. Saha nama istri Firaun? Siti Asya. Siti Teh Siti. Nah. Kemudian Teh Siti bisa suka sama bayi tersebut. Padahal itu Nabi Musa. Akhirnya Nabi Musa bertumbuh besar, akhirnya menghancurkan kerajaan Firaun. Itulah kalahnya Firaun oleh perempuan. Jadi perempuan itu punya potensi yang kuat untuk meluluhkan hati seorang laki. Betul gak? Beda-beda. Jadi elewai kalau memang Nabi Yusuf hancur, hampir hancur gitu kan, disebabkan wanita. Semua hampir gara-gara wanita. Maka wanita punya potensi besar untuk merubah itu semua. Dapat dipahami? Karakter orang itu beda-beda. Para nabi pun berbeda-beda. Orang-orang zalim pun berbeda-beda. Ulama pun berbeda-beda. Apalagi akhir zaman. Akhir zaman, kata Imam Al-Ghazali, manusia itu terbagi ke dalam 4. Pertama, ada orang yang tidak pandai dalam tanda kutip bodoh, tapi mereka tidak ngerti bahwa dia itu bodoh. Ada orang bodoh, tidak pandai, tidak pintar, stupid, tapi dia tidak mengerti, tidak sadar bahwa dirinya itu bodoh. Nah, orang seperti ini yang bahaya. Ini akhir zaman seperti ini. Bahaya.
akhirnya menjadi so tahu. Ada orang yang tidak pandai dalam tanda kutip bodoh, tapi mereka menyatakan bahwa dirinya bodoh, sadar bahwa itu saya bodoh. Itu orang yang akan selamat, karena dengan begitu maka mereka akan mengaji, menuntut ilmu. Yang kedua, ada yang ketiga, ada orang yang pintar tapi tidak merasa bahwa dirinya pintar. Nah, orang yang seperti ini harus kita bangunkan dari kelalaiannya. Karena apa? Karena dia punya potensi untuk menyelamatkan misi Rasul, untuk menyelamatkan umat. Bangunkan yang seperti ini, karena dia punya kapabilitas, punya skill, punya potensi untuk menyelamatkan umat. Ada orang yang mengaku dirinya pintar, tapi kepada kenyataannya memang pintar. Itulah orang yang pandai, seperti para ulama. Nah, jadi kita itu tidak boleh mengklaim pada saya itu bodoh, tapi kita mengklaim bahwa dia itu pintar. Tidak boleh. Kalau bodoh ya bodoh, belajar, harus belajar. Itulah pendapat Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Paham sampai dia? Paham? Insya Allah. Dan mungkin tanggal 9 Agustus badai KKM, kuliah kerja mahasiswa sebulan. Jadi mau ngawas zuhur mah bawa gitu. Mana ngawas isuk AA paling teteh sampai jam 7 lewat, karena jam 8 ku AA gitu. Lohor bapak gitu. Nah, oke, terus zuhur. Ada yang ngawas Quran atuh. Itu tajwid. Gitu. Kan kimas 30 hari paling KKM. Kin pada ngaring mah ke Bogor. Hah? Dek. Anu sanesna teh eta saja. Santriin pada ngaring? Ngiring mah. Ngiring? Aya mobil mana? Mobil touring. Sandiat mobil touring di Lebak. Arek. Awas mabok, Jis. Sok mabok tara. Nah, cek guru lamun mau mabok bae berangkat kudu ngaletak ban. Nah, eta ban letak kumaha ngajis. Kayak mau mabok insyaallah. Nah. Ini berangkatnya malam Sabtu jam 12. Ya, malam Sabtu Jumat malam Sabtu jam 12. Milu waktu. Ya. Hitung-hitung refreshing santrian capek banyak ala Royal Alpia. Ge sabaraha bet Alpia ayeuna? Aya 500. Sing rajin nya ngamakeun Alpia. Ya jeung Al-Qur'an juz 30 mah wajib kudu hafal. Paham ya bet ya? Jadi simpulna dina ieu dua bet wa iyakun fi'lan wa lam yakun du'a wa lam yakun tasrifuhu mumtani apal asanul faslu biqad ona fi'an tanfisin aula wa qalilun zikrulau. Hasil tina ieu dua bet yaitu setiap-tiap khobar anu menang nafib tina lapad anna, maka ketika khobarna fi'il mutasharrif bari lain fi'il dua maka anu leuwih alus eta kudu dipisah antara eta an jeung khobarna.
dipisahna ku bara perkara dipisahna ku opat perkara bikod kahiji dipisahna ku lapad kod dipisahna ku lapad kod dipisahna ku lapad kod kadua ku napin awan napin dipisahna ku napi katilu tanpisin dipisahna ku sin tanpis kaopat kulau dipisahna ku lapad lau ngan dipisahna ku lapad lau mah zikru lau qalilun hukumna qalil little satitik carang hukumna lamun dipisahna ku lapad lau paham wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim wa iyakun fi'lan wa lam yakun du'a wa lam yakun tasrifuhu mumtani'a fal asanul faslu bi qad'ana fi